Situs saguling anu pernahna di Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat, kiwari robah fungsi jadi lahan tatanen lantaran cai di eta situ kacida saatna. Kukituna lahan anu ngahgar dimanfaatkeun ku warga di sabudeureunana keur melak pare, jagong, cabe jeung sayur sejenna. Saban tauna sajumlah warga di Kecamatan Padalarang, Kabupaten Bandung Barat ngamangpaatkeun saatna cai di situ saguling keur pepelakan. Lahan di sisieun situ anu ngahgar kiwari di pelakan jagong, cabe jeung sayur sejenna anu katiten leubeut tur takeur memejehna dipanen. Cek warga di eta leuweuk kagiatan tatanen di situ saguling geus dilakonan jero mang taun-taun kalarung nalika eta situ ngahgar. Eta warga ge henteu leuwang bakal seseuteun cai. Pangna kitu dirina mampu nyangking pangasilan tina tatanen tepi ka leuwih ti 10 juta. Kami lungsur cai ta usum halodo ta tiasa di tanian gitu. Di taneman gitu. Musim kemarau ini. Ya. Terus. Ya. Tanamnya apa ya ini, Pak? Tanam padi. Pak, lihat sini, Pak. Terus padi, terus cabai keriting, ya, sosin. Hasilnya gimana, Pak? Hasilnya lumayan. Nyampe tahun 2018. Sampai sekarang ya. Ya, ini bawa nanam apa, Pak? Apa? Nanam apa, Pak? Nanam timun. Ya, untungnya gimana nih, Pak? Ya kadang-kadang untung, kadang-kadang tapi kareneng. Lumayan ya gitu ya. Warga ngerong tanah di sabudeureun situ milik pamarentah. Kukituna warga tekudu mayar sewa keur tatanen di eta lolowek. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.